Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sataacan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Asanti jeung Wiguna memang teu bisa buru-buru harudang. Anggota badan anu kabeunangan ku panarajang lawan karasana nyeri parat kana tulang sandi. Dua danangan ukur bisa ting salengir nahan ka nyeri. Dewi Angrum anu nyeri hati lantaran eleh jajaten kurasanti kadenge harita nyarita ditujukeun ka Sanca Dawuk. Tong dilakeun deui Kang Sanca. Eta mangkeluk buru-buru bereskeun. Dua nana geus henteu patut hirup lila deui. Suka kana hatena Kang, upami eta dua jalma ngajampana jadi bugang. Gancang paehan Kang, gancang. Sanca Dawuk ngaret ka Dewi Angrum terus nyarita. tenang Dewi. Di antara urang geus aya katangtuan. Sahabai anu kumawali lancang jeung kurang ajar ka urang. Ngandung harti nyawana kudu ngalayang. Hayo hudang manehna santi. Wiguna. Lamun bener selain masih keneh mampu ngalawan. Hayo harudang. Rasanti anu katingali pangheulana ngoneal hudang. Manehna memang maksakeun nyobaan ngoneal hudang tina ngagolerna. Sanajan bener Rasanti bisa ngoneal hudang tapi dua sukuna harita ngagreter. Nangtungna henteu bisa pancuh sakumamistina. Dua suku geus ngagreter saperti kitu. Maneh masih keneh wali nangtung Rasanti. Keke hayang lurus ke rumah kuna tarung. Jadi sia kojor teh. Lantaran maneh tepang anu pangheulana hudang, maneh anu bakal pangheulana modal sia. Rasanti netep ka Sanca Dawuk. Tetepan anu geus ngandung perasaan penggas harepan. Dirina memang moal mampu sanajan kalah kumaha oge ngimbangan lawan seperti Sanca Dawuk anu kakuatan jeung kapan ajen pangartina memang leuwih punjul batan manehna. Rasanti kadenge harita nyarita laleunan. Anjeun memang hebat Sanca Dawuk. Kuring rumasakeun titih pangarti ku Andika. Lamun memang boga karep rek binasa ka kuring. Sarta kuring kudu binasa ku leungeun anjeun taya bayana. Kuring memang moal mampu neruskeun rumakuna ieu tarung. Kuring pasrah. Memang kudu pasrah deuleu sia. Sabab geus moal aya nu bisa nyalametkeun deui ngalayang nyawana. Ngalayang modar maneh dina poe Rasanti. Bukan sorangan geus pipiluan kana urusan dewek. Anu matak tarimakeun nasib anu maka tumiba. Rasanti narik napas panjang.
Baca diinget kasih rawing anu jadi bapakna. Cacakan upama didinya ayah si rawing mah anu jadi bapakna, meureunan jiwana bakal ayah nunurungan. Tapi kenyataan anu ayeuna keur disinghareupan ku dirina kawilang kenyataan anu bener-bener pahit jeung peuheur karasana. Sabab dina waktu anu moalila deui, manehna bakal ninggalkeun alam pawenangan. Rasanti jadi ngomong sorangan dina jero hatena. Sangka aing bakal pangijing kejadian seperti kieu. Bet kudu aja aku dengan calama nungaran sanca jauh. Tadak teing be inung jeng bapak kuring. Kami langsung itu nana. Sebab aing jeng Kang Wiguna bakal ajal pati jadi tumbal di tempatan. Duh. Mak, Bapak. Ningali Rasanti ngahulang bangun anu geus pasrah. Kadenge harita sanca dawuk nyarita deui di barung jeung seuri nanakeun hatena anu suka. Sok geura samak indung anu ngandung bapa nu ngayuga Rasanti. Papakeun jampe paeh deuleu. Sakedeung niku malih bakal karasa kumaha nyerina mangsa nyawa ninggal kegaga. Bungan sorangan, wani ganggu ka aing si sanca dawuh kieu. Tong beuning maneh Rasanti sanajan dewa paribasana. Moal wani ganggu deuleuk ka dewek mah. Rasanti neuteup seukeut ka sanca dawuh terus nyarita. Saya kudu lebat cerita sanca dawuh. Lamun memang kuring kudu ajal ku dengan Andika di dapoi ieu taya bayana. Segera laksanakeun karep jeung pamaksudan Andika di waktu ayeuna. Kuring geus sayaga pikeun nying hareupanana sanca dawuh. Hade lamun kitu mah Rasanti. Rasakeun ayeuna deuleu panarajang dewek anu bakal mungkas kahirupan maneh. Hopa! Hiya! Sanca dawuk memang geus gilig rek kabinasakeun Rasanti, sedengkeun Rasanti harita geus pasrah karena nasib anu bakal tumiba ka dirina. Tapi memeh panarajang sanca dawuk keuna kana sasaran, aya cirim anu ngacurela puncak anu satusna mapag panarajangna sanca dawuk. Dua kekuatan bantrok. Sanca dawuk jeung cirim anu mapag panarajang manehna pada ting bangkieung malunur ka tukang. Duak! Duas! Bangkieung. Dalideug. Sanca dawuk gancang mancuhkeun tangtunganana, kitu deui cirim jalma anu anyar datang. Rasanti jeung Wiguna pada ngemplong hatena. Sabab tetela anu datang teh geuningan si Rawing. Anu geus terus rasa nuturkeun Rasanti anu jadi anakna jeung Wiguna muridna. Si Rawing teu mikeun lamun anak jeung muridna jadi korban kekejeman sanca dawuk. Anu matak manehna datang pikeun nulungan. Meunang sajongjongan mah sanca dawuk henteu nyarita. Banget ngerasa kaget lain dikieuna ningali kayan jalma anu anyar datang nu tayawian ti si Rawing geuningan. Dewi Angrum tina kaget timul kabunga. Ayeuna kasempetan anu hade ceuk pikirna nyaksian si Rawing binasa ku leungeun sanca dawuk. Sanca dawuk oge jadi leungit kakagetna diganti ku rasa kasuka. Bogo geus lila ngidem perasaan ceceup jeung keuleuh ka si Rawing. Hayang malas pati, malas kanyeri. Tetela si lain geulingan Rawing. Kabeneran pisan, woi! Ditepungkeun di dieu sia. Apa keneh si lain kadewe, ka? Jalma anu bakal terus nyeteli pikeun males kanyeri. Kuring kapaksa datang ye, sanca. Sanca baraju. Sebab apanan, ye Rasanti teh anak kuring.
Terus Wiguna, apaan Wiguna teh murid guring, pirah kurek dibinasa, kurek diancapkeun. Dah, jadi si kuring mah geus meujeuhna. Robah tah ada ceung kalakuan teh Wiguna. Wiguna cacadawu. Babarengan jeung Dewi Angrum geuningan, deuh. Geus we jadi saki pamajikan, terus we pada babalik pikir, geura sadar tina lampahan nu sasar. Lilir nyaring ku kaering. Apadan kangaranan terus-terusan ngaganggu naon teh ngagugulung nafsu. Ngalagulur karap insul mah kaluhung teh. Anu moal mah tungtung, senje. Nyaan lain mamatahan ieu mah, tapi ngelingan we sasireun sabeuneureun. Sanca dawuk mun jelik sapasang panona. Muntab amarahna ningali sikap sirawing anu tenang sarta caritaan anu kalah ka mamatahan. Mun tong make jeung alesatan segala rupa deuleuh rawing. Naonan si lain? Dina waktu ka tukang bisa jadi maneh leuwih hebat dibanding dewekeun. Tapi ayeuna sin sasad dawuk mun tong disaruakeun jeung waktu ka tukang-tukang sia. Hutang pati bayar pati, hutang nyawa bayar nyawa deuleuh rawing. Putih dangiang guluna Dewi Angrum kibuyut ireng pada ajal binasa kulugan maneh. Ayeuna kawajiban aing pikeun ngayakeun perhitungan jeung selain sia rawing. Kade. Kartos, kartos. Tong lak syuting ah bisi setruk. Adin kuna naon garunya we di dieu mah piknik henteu. Ayo we ngagulung nafsu. Lah. Nya kahartin teu kaharti ari kuring mah sanca dawuk. Sabab ari pamadegan kuring mah boh Dewi putih dang yang guruna Dewi Angrum. Kitu deui kibut ireng. Aja teh lain ku kuring senceu lain. Tapi dihukum ku lakuna. Didakwa ku lampahna ari teun teh. Apanan manehna anu nyabak seuneuna. Lamun manehna nyabak seuneuna kudu wani narimakeun panasna. Jadi ajalna teh lantaran bongan laku lampahna gitu senceu. Aduh ampun. Jadi ulah rek nyalahkeun. Ulah rek salah ngartikeunana. Da lamun eta dua jalma henteu sasar mah lampahna. Apadan geus bisa dipastikeun mah make ngaranapan kajadian saperti kitu. Sok tanyakeun geulah ka kibut ireng di kuburanana geus sok. Dewi Angrum anu geus henteu sabar hayang geura ninggali si rawing ajal binasa ku leungeunna sanca dawuk. Kadengi harita nyarita ditujukeun ka sanca dawuk. Kang Sanca, jalma saperti si rawing geus ulah diajakan ngobrol kang. Ulah acar ka jelema teh. Memang kahayang jeung karesepna si rawing mah. Kana nyarita teh. Buktikeun kamampuan Kang Sanca. Mangsa ngabinasa geuta jelema kang. Geus, tong loba ngajakan ngobrol kang. Si Rawi ngaret kabah Dewi Angrum bari nyerenge seuri terus nyarita deui. Heh, nepikeun ka kitu eta Dewi Angrum. Jeung popolotot sagalupa jeung tutunjuk. Nah naon atuh salah aku teh. Bakat ku ceuceub jeung geuleuh mureunana ka akang teh nya. Aduh, ampun. Teu mikirkeun jeung hirup akang teh aya nu boga. Teu bisa sakeunaan apana dicokot itu bae. Sabab akang oge moal cicingeun. Dari intang ka sampo atau akang teh. Dirabut ngan ukur ngajentu cicing. Apana mulana akang teh. Bela diri pasina oge atu. Ece. Risit disengenah nawai du. Ampun. Sanca dawuk muralang kasih rawing. Terilah terus nyarita deui. Anu matak ayeuna urang buktikeun deuleuh rawing. Si laing atawa dewek anu bakal ngabebengkang jeung bugang di patempatan. Coba-coba deuleuh, montongan sokur kalakah ngomong sia. Dewek anu bakal ngangkeuskeun hirup si laing dina waktu ayeuna. Nya ari bisa onaman hampek teh teuing kitu teh sanjeu.
Ting eureunkeun ye hirup kuring teh sok ah. Eureunkeun. Mun bisa mah sanca dabuk. Alah, sanca belewuk. Sugannya we eta karep jeung kahayang teu bisa jadi kenyataan gitu. Si Rawing tetap tengang, tetap tenang henteu sieun ku ancaman sanca dabuk. Sedengkeun sanca dabuk anu geus ngarasa nyangking elmu na kibut ireng. Jadi ngerasa nguntup pikeun ngabinasakeun si Rawing. Dewi Anglum oge kitu deui manehna beuki gemes jeung amek ka si Rawing anu dianggapna bangun anu teu ninggali sabelah panon ka Sanca Dawu. Kang Sanca, jelema saperti si Rawing mah geus entong diajakeun dinyarita, Kang. Binasakeun ayeuna keneh, Kang. Takal suka jeung sugemelkan hatena. Upama si Rawing binasa di lepo iya, Kang. Sok gancang perenan, Kang. Srog. Sanca Dawu kalengkah maju bari ngabangun pasangan. Neuteup seukeut ka si Rawing terus nyarita deui. Geus teu kudu loba carita si Rawing. Geus saya ge tiri pikeun binasa kulungan cewek dina waktu ayeuna sia. Rasakeun yeuh kumaneh. Surilat. Cilung, Sanca Dawu maju narajang, langsung ngagunakeun ilmu Sanca Baraja dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Kituna teh lantaran geus nyaho saha si Rawing anu jadi lawan dina waktu harita. Tapi si Rawing tangtu we lain lawan anu enteng. Kawilang geus asak dina ilmu jeung pangalaman. Panarajang Sanca Dawu teu bisa kitu bae keuna kana sasaran. Si Rawing mampu nyingkahan gempuran lawan sanajan tata gerak lawan ngandung kaistimewaan dina hal gerak tipu. Si Rawing kawilang kaget oge ningali parobahan Sanca Dawu. Sabab tata gerak Sanca Dawu beut teu beda jeung kibut ireng. Kitu teh mah lantaran ajen pangarti kibut ireng memang geus hasil diyakinkeun ku Sanca Dawu. Sanca Dawu beuki panasaran hatena. Sanggeusna ningali si Rawing mampu ngimbangan daya panarajangna. Rasanti jeung biguna anu ngabandungan kana lumangsungna eta tarung. Hatena kaenteupan ku perasaan salempang. Ingin si Rawing aya di pihak anu kasoran. Upama nepikeun ka kitu geus bisa dipastikeun Sanca Dawu geus moal mere diampun kana jadi lawan. Si Rawing jadi bisa ngarti ayeuna mah. Elmu-elmu ti kibiut ireng teh tetela geus kacangki ku Sanca Dawu. Ngandung harti si Rawing sarua we jeung adu harepan ngalawanan kibiut ireng. Tarung anu langsung beuki ragot. Sanca Dawu terus naker tanaga jeung pangartina. Manehna bener-bener nafsu hayang bisa ngabinasakeun anu jadi lawan. Tapi kangaranan ngabinasakeun lawan saperti si Rawing tangtu we lain pagawean anu gampang. Sabab si Rawing memang geus bisa ngarti yen elmuna Sanca Dawu jelas elmuna kibut ireng. Rasan tiningali kesempatan anu hade. Harita nyampurkeun ka lebah laras anting. Anu saterusna ngabebaskeun laras anting tina kayaan dirina anu dilumpuhkeun ku Dewi Anglum. Ningali laras anting dibebaskeun tina panglumpuhan ku Rasanti. Dewi Anglum henteu wani ngalakukeun naon-naon. Sabab geus jelas tahapan ajen pangartina Rasanti aya di saluhureun manehanana. Dirina dibebaskeun tina panglumpuhan. Laras anting nganuhunkeun kana pitulungna Rasanti. Kadenge harita nyarita lalaunan. Matur nuhun kana bantosanana sareng pitulungna. Upami teh aya pitulung ti salirama. Duka kumaha kaayaan abdi. Jeuk laras anting sorana dumareda. Sedih pacampur jeung bunga. Laras anting diajak kanang tungku Rasanti. Telila kadenge Rasanti nyarita di barung ku imut. Henteu kana hasil emutan eunah eh, mah. Langkung saya sayura tenangkeun heula. Tenangkeun heula mana sareng emutan. Mudah-mudahan wae pun bapa aya di pihak anu unggul. Mangsa ngukulan jalma seperti Sanca Dawu anu kejem talangis tina-tina kanana. Laras anting ungeuk. Maehna oge memang miharep si Rawing aya di pihak anu unggul.
Terpana abdi oge kitu pisan. Margi upami sanca dawuh anu unggul. Tos tiasa dipastikeun urang sadayana bakal cilaka. Tindakan sanca dawuh kabilang kejem telenges. Teu aya ras perasaan. Dan matak ayeuna mah urang Bandungan bae. Kumaha pungkasan rumah kuna tarung dina waktos ayeuna? Kabeh perhatian dipuseurkeun deui kana lumangsungna tarung antara sanca dawuh jeung si Rawi. Sanca dawuh anu geus karangsa ku panarajangna teh teu masih keneh tacan pisa ngarubuhkeun lawan. Sabab si Rawi masih keneh tetep mancuh atau mampu ngimbangan daya panarajang lawan. Dewi Angrum ngagero ka sanca dawuh mere sumanget sangkan sanca dawuh buru-buru bisa ngabinasakeun anu jadi lawan. Gancang rebuhkeun Kang Sanca, gancang. Gancakeun tas siwawalak si Rawing teh, rebuhkeun Kang. Si Rawing geus entong dibari kasempetan dihirup. Ayeuna waktu anu hade pikeun urang ngayakeun balitungan jeung si Rawing, Kang. Akang kudu unggul, Kang. Kalakumaha oge si Rawing binasakeun Kang Sanca. Sanca dawuh terus sareng ngaroncatkeun kasempetan gerak panarajangna. Tapi si Rawing anu geus ngagunakeun elmu pancering bayu. Jirimna lir upama kalangkang. Kacepetan gerakanana teu beda ti angin we. Ngajadikeun runtuyan panarajang lawan teh henteu bisa asup kana sasaran. Sedengkeun si Rawing anu geus ngarti kana kekuatan lawan. Manehna teu wani dibankeun panarajangna. Sabab lawan boga kekuatan elmu muara braja anu mampu nyedot kekuatan tenaga lawan. Sanca dawuh anu terus-terusan ngarangsak panarajangna akhirna jadi mimiti leusih tanagana. Sabab satiap panarajangna taya anu bisa keunakan anggota badan lawan. Sang kajulung. Sanca dawuh ka kajang luncat ka tukang. Ngahegak ngatur napasna bae neuteup seukeut ka si Rawing terus nyarita. Lamun beneng ngarasa jago. Tarungna montong terus-terusan babalik setan deuleuh Rawing sia. Kawas pabanyit wae sateu goblok. Coba tarung secara jago sejati deuleuh sia. Udah ngadu kakuatan sia. Lain kalah ka jojela tanyikaan pada rajang. Coba si Rawing ayeuna anu narajang sia. Kawas pabanyit wae sateu. Si Rawing nyerenge seuri, sikapna tetap tenang tidak terus nembalan. Apanan hayang diterajang lawan lantaran rek ngagunakeun ilmu murah beraja meureudanya kitu. Heuh, ilmu na kebut ireng. Adek ngan kuring kapaksa ngagunakeun kekuatan mabungkas meureunna ieu. Hartina urang pungkas lumakuna itarun teh. Seperti hana waktu kuring ke tarung ngalawanan kibut ireng. Ya tidak naon ari keur kuring mah lur. Aduh Sanca, aduh ampun. Si Sanca ya si Sanca. Ngadengi omongan si Rawing kitu. Sanca dawuh harita ngahuleng. Jadi mikir oge Sanca dawuh. Ingat kana kajadian waktu kibut ireng tarung pamungkas ngalawanan si Rawing. Anu akhirna tete laki but ireng anu acar pinasa. Sedangkan si Rawing masih kena hirup ai di kieuna. Tina eta kajadian sanca dawuh geus bisa kaukur elmu jeung kakuatan kibut ireng memang can cukup pikeun ngungkulan elmu jeung kakuatan si Rawing. Sanca dawuh narik napas panjang bari ngomong sorangan dina jero hatena. Aing memang moal bisa maksakeun diri pikeun ngabinasakeun si Rawing. Upama ngandelkeun elmu kibut ireng. Sabab kibut ireng oge dina pungkasan tarungna nepikeun kahanteulna. Paingan ceuk pituluh tigaib kibut ireng. Aing memang kudu nambahan elmu ti si topeng mayit. Kakara bakal mampu ngabinasakeun si Rawing. Jadi mun kitu mah aing teu bisa maksakeun maneh. Lamun teh yang cilaka mah. Aing memang lain waktu anu hade aing tarung nepikeun ka tungtungna ngalawanan si Rawing. Percuma aing tarung nepikeun ka tutumpuran oge. Dewi Angrum kerung bangun anu bingung ningali sanca dawuh henteu maju dina raja. Bibirna ngagereleng ngomong sorangan. Aneh.
Nah aku naon Kang Sanca betala ka cicing geuningan. Bila aku henteu mampu ngalehkeun si Rawing. Elmuna geus leuwih hebat. Tapi si Rawing memang tebenang-benang ditarajang ku Kang Sanca. Moga elmuna naon cenah si Rawing teh nya. Ningali Sanca dawuh kalaka ngajanteng nangtung. Si Rawing nyeleng seuri bae tos nyarita. Kumaha ye Sanca? Sanca kumaha ye teh? Ah. Bari kabatu nyebutkeun siga babeunyit euy manehna geuningan. Ye teh keur tarung. Lain keur gapleh ye teh. Ah. Rupa-rupa pisan Sanca. Hayak nepikeun ka pungkasanana ye tarung teh. Sedengkeun nyawa teh apanan eueuh jualan Sanca. Maha nyawa teh. Ah. Nu madak entong dilebar. Contoh seperti nu karnapan ku kieu tireng apanan. Lain binasa ku kuring tapi bongan sorangan anu maksa hayang ajal. Dina tarungna gitu oh, ngalawanan kuring. Nu madak kong nyalahkeun kuring. Alah, manya edak disusul ku Sanca, ku Sanca. Sanca dabuk nalika lepas panjang mari ngagerendeng ngomong sorangan. Panon tetep seukeut kalau jadi lawan. Aing memang can mampu. Upama kudu pikeun ka ngelehkeun si Rawing dina waktu ayeuna mah. Geus bisa dipastikeun diri aing bakal ngaradapan nasib saperti halna Ki Buut Ireng. Hijihina cara aing kudu ngelehan heula ieu mun kaya kieu mah yeuh. Sanca dawuk ge terus mikir anu leuwih asa. Mana oge mung nepikeun ka kudu ngaranapan nasib saperti Ki Buut Ireng mah ajal binasa dina waktuna tarung patutunggalan. Kilung Sanca dawuk haita luncat ka gigireun Dewi Angrum anu masih kene can ngarti ku tindakan Sanca dawuk dina waktu harita. Memeh Dewi Angrum nyarita Sanca dawuk geus milahan ngomong. Wayahna urang kudu engkah heula ya Dewi. Ulah nepikeun ka ngaranapan nasib saperti halna Ki Buut Ireng. Terus terang akang can mampu lamun kudu maksakeun diri mainan si Rawing. Kudu mudang heula ilmu tambahan ti si topeng mayit Dewi. Jadi ayeuna urang kudu kumaha? Urang kudu diteula Kang. Laras anting si bebaskeun Kang. Pilaku ayeuna rek edit bae Kang. Wayahna Dewi, wayahna. Urang kapaksa ieu mah. Keun bae masih kena aya kasempatan anu sejen. Mun dipaksakeun ayeuna bisa jadi urang dua anu ngalayang jiwa. Sanajan hate mah nyeulu, tapi akhirnya Dewi Angrum bisa ngarti karena caritan Sanca dawuk. Bener oge omongan Sanca dawuk. Buktina Ki Buut Ireng waktu tarung patutunggalan terus aja. Sedengkeun si Rawing tetela hirup kene. Dewi Angrum kalengi harita nyarita. Ya lamun kitu mah kumaha Kang Sanca bae abdi mah. Sanca dawuk ngaret ka si Rawing. Telila tos nyarita ditujukeun ka si Rawing. Eh, Rawing, silain dina waktu ayeuna aya keneh mirik. Sabab dewek masih keneh mereka sempetan pikeun hirup. Engke dina waktu anu tangtu. Ieu balitungan urang terus ke Rawing. Daguan dina waktu moalilan deui. Silain memang kudu acal binasa kulun dewek. Hayu Dewi, hoba! Kacilung, culerak! Cilung! Tinggara jeung Sanca dabuk jeung Dewi Angrum naringalkeun eta patempatan. Ningali Sanca dawuk jeung Dewi Angrum ngajat ini ninggalkeun eta patempatan, rasan tinga gerok bari ngagajang luncat. Ani kaduaan ulah lumpat, ulah empat sangeunahna, ulah kabur Sanca dawuk, Dewi Angrum, mantang kabur. Hai, hai. Meh labas rasan ting udag anu kabur. Tapi kadenge sora si Rawing anu nyarita ditujukeun ka Rasanti. Geun bae ulah disusul nyai, geun bae ancepkeun. Ngamur-hamur tanaga tepuguh, enggeus ancepkeun nyai. Rasanti kapaksa ngarandeg eureun lengkahna. Ngareret ka si Rawing anu jadi bapana tuluy seleumpang nyampeurkeun. Jelema jalah kitu. Nah bet kala ka diantepkeun ama. Padahal jelema saperti manehna mah aku dibari ampun. Ulah diberi ampun ajik abdi mah ama. Engkena bakal ngabahayakeun. Buktina tadi geningan kalaka ngancam ka ama.
Si Rawing nyerenge seuri sikapna tetep tenang lantaran waktosna.